Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Wilujeng patepang sono deui dina pangajaran bahasa Sunda semester 2. Dina materi kahiji urang ayeuna ngabahas materi drama. Drama, istilah drama asalna tina bahasa Yunani, nyata dramai, artinya berbuat, berlaku, bertindak atau beraksi. Nalika mimiti muncul dina kesenian Indonesia, drama disebut tonel. Istilah eta dibawa ku orang Walanda, dina basa Walanda drama teh tonel, nu hartina pintonan. Istilah tonel diterjemahkan ku PKK Mangkonegara 7 jadi sandiwara. Sandiwara alasan tina basa Jawa. Sandi hartina simbol atau rusia, wara atau wawarah miboga harti pangajaran. Jadi, secara etimologis mah sandiwara teh pangajaran tina simbol-simbol nu sifatna rahasia. Aya deui istilah sejenna nu padeukeut jeung drama nyaeta teater. Teater asalna tina kecap teatron, nu hartina tempat pintonan atawa napi panggung. Istilah teater oge digunakeun pikeun nyebut drama modern. Nah, barudak, drama teh kasenian anu mindo cipta maksudna aya dua kali proses. Kahiji aya naskah drama, kadua eta naskah teh dipintonkeun. Nu ngalaksanakeun pintonan drama teh aktor, aktris, atanapi palaku anu baris merankeun karakter nu aya dina drama. Artina maranehna ngalakukeun acting. Kusabab ngalakukeun acting, tangtu mika butuh dialog atanapi paguneman. Ari dialog teh nyaeta wangun kalimah langsung. Unsur-unsur anu aya dina drama. Anu kahiji, babak. Babak dina drama biasana ditandan ku setting tempat. Artina mun ganti setting, eta tandana ganti babak. Anu kadua, adegan. Adegan mangrupa bagian babak, biasana ditandaan ku nambahan jeung ngurangan palaku. Anu katilo, dialog atanapi paguneman. Dialog mangrupa bagian utama tina drama. Anu kaopat, pituduh teknis. Pituduh teknis nyaeta pituduh laku lampah palaku sarta ngagambarkeun kayaan dina carita. Anu kalima, prolog. Prolog nyaeta bubuka panganteur kana eusi drama. Anu kagenep, epilog. Epilog mangrupa panutup drama, eusina biasa kacindekan atawa amanat. Henteu tiap drama aya epilog. Anu katujuh, soliloquy. Soliloquy mangrupa bagian carita eusi paguneman anu dikedakeun ku palaku ka dirina sorangan. Anu kadalapan, tema, nyaeta puseur carita anu ngajiwaan sakabeh eusi carita. Anu kasalapan, galur carita. Galur nyaeta runtuyan kajadian dina drama. Anu kasapuluh, latar atawa setting. Eusina, tempat, waktu, jeung suasana. Anu kasabelas, palaku. Anu kadualbelas, amanat. Hal-hal anu rek diterpikeun ku pangarang mangrupa ajen-ajen moral.